Mitra sadaya, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Ye dongeng karangan Koswara Ayeuna Nincak bagian K49. Sadaya, kacaturkeun poe isukna. Pabeberang sukma geus datang ka imah Pa Sukarta jeung Bu Mariati. Katempona ku Nyi Imas anu keur aya di jero imah gancang manehna asup ka kamar. Bari bebeja ka Mang Amplop yen Imas keur eueuh, kabeneran harita Bu Mariati jeung Pa Sukarta ge keur eueuh. Keur ngaroris pabrik tinun di Majalaya. Mang Amplop harita nyampeurkeun ka sukma nu geus asup ka pakarangan imah. Surasuri bangun geus loma ka ayaanana. Atuh sukma nyang kitu ngarasa atoh ku ayana manehna dipapageun ku Mang Amplop. Padahal sanyana dirina hayang dipapageun ku Nyi Imas. Tapi teu nanaon ku Mang Amplop ge. Nu penting asal aya nu ngabagiakeun. Ku datangna manehna ayeuna ka dinya. Wilujeng siang aja deh. Damang aja deh bari ngajak sasalaman. Pangestu mang nuju naon di buruan mah. Cik sukma bari narima, nu ngajak sasalaman ka manehna gancang Mang Amplop ngajawab bari ngalesotkeun leungeuna. Nujuk ieu we beberes deh. Ayeuh. Bari ka juragan adeh teh, tanya Mang Amplop bari terus diajak diuk dina kursi hoe nu aya dina teras, gek dariu. Muhun mang namung geuning ti isin kieu nuju arangkat mang. Sukma alak ilik memang eueuh sasaha kaayaan harita simpena kerti isin. Nu jajan adeh bari ka juragan jua. Mungun mang, aduh, hanya kalau tu ada, menuju tu ayah su, menuju ke Majalaya, ngontor pabrik tinun su. Mang Amplop nerangkan, kutan du pineng Imas, cahalai. Kawas nu kurang grenge Mang Amplop harita, neng Imas, kulan, tukang beas. Neng Imas, sukma leuwih tarik ngomong na. Rada ditompokin kana celina Mang Amplop, kekeh Mang Amplop rungaring. Kuma ajain kupingan cik. Adain pai uras, dih. Hanya kan itu ada pada uras, adain, dih. Pumis sangu mah ayak, gitu. Palai sangu hanet, dih. Ih, mama iya, no. Torek, denginya. Sukma kawas nu kehel manena kukulutus. Ih, dah pake kukulutus, imbat mang torek segala. Torek, mama, itu torek, itu naon-naon, dih. Sukma mana waya, ya, adain, si sauran, dih. Mang Amplop munerli. Si ganunya amakun pada disebut torek, kumang aku jang sukma. Tuh, Nya Alim disebut torek mah. Mang, ngajandan Pa Sukarta sareng Bu Mariati nuju angkat ke Majalaya. Muhun adanya, tadi enjing kene angkatnya. Hari Neng Imas? Oh, Neng Imas? Oh, hehehe, wadah itu saha. Angkat adek. Mang
amplop rada terlancar ngomong angkat ke mana? Bukan ada di bawah terus kamu maksudnya? Terus lami. Katanya ni ada panggilan kalau dua jam makan langkung. Itu balik balik kali ini masa ni. Tadi nama mohon gitu nama ngasawi yang saya terayam. Mangga mangga sebagai bang sulai. Ii mau diantosan juga deh. Ah, mau beli sonten mulih nak. Sahurkan mungkinnya wangi abdi kadia gitunya. Aini balik bang sulai mang mangga tu. Hatur nuhun hatur salam mereka juraganya. Mangga mangga tak tu si dongi kan? Mangga insyaallah. Diantos wangi antosannya. Nya mangga mang. Lewat sukma balik deh. Bari mawa hati nu hanyelu. Dua kali maneh nepungan ka Nyi Imas tapi Nyi Imas teu kaparang panggih bae jeung maneh. Najan kitu dina hatena masih aya harepan keur diri Sukma. Susuganan engke peuting Nyi Imas teh kasampak bisa papanggih jeung Nyi Imas anu kapicangcam salalawasna kumanehna. Samiangna Sukma mang amprop asup ka ima, terus ngalaporkeun kajadian bieu. Najan saanyana Sukma tadi katempuan aku Nyi Imas ngaliwatan kana hordeng ipis jandela. Di luar mah teu bisa nempo ka jero, sabalik nanti jero kaluar mah apanan jelas pisan. Jadi pantas lamun Nyi Imas awasin ka Sukma jeung ka Mang Amplop nu tadi ngobrol. Nya kitu omongan ku manehna ge kadenge. Nyi Imas ngerah yakin manehna tumanya kana obrolan tadi. Ku Mang Amplop dibejakeun satarabasna. Geus kitu mah sok ku Nyi Imas dibere duit 2000 minangka buuhna bari jeung bunga. Rewas Mang Amplop kaluar di tengah imah kebat kaburuan. Atuh Nyi Imas asup deui ka kamarna para wargi harita teh. Sakumaha omongan tadi berang waktu Mang Amplop teh para wargi. Waktu Mang Amplop teh para beuteung, waktu jeung Mang Amplop. Peutingna bas bada Isa Sukma geus indit deui ka imah pasukar tapi kana pungan Nyi Imas. Nganya kitu Nyi Imas tetep munggeun manggihan. Maneh nang gajit tetep cicing bae di kamar batan kudu nepungan Sukma. Nunga haja datang. Hayang papanggih najan cicing bae di kamarna ceulina mah tetep gadenge. Ngabandungan kana obrolan antara Pasukarta Bu Mariati jeung Sukma. Mun kamari dibejakeun Nyi Imas keur ka babaturanana, ayeuna mah luyu jeung ka hayang Nyi Imas kudu dibejakeun keur ka Jakarta. Ngarah lila malah kudu dibejakeun jadi Jakartana tilu poe tilu peuting. Bari ramuh poe ngarasa leuleus. Sukma balik deui ka imah mamang. Dina hatena miwiti muncul panyangka goreng buah-buah pangan Nyi Imas eueuh bae. Mun teu kasampak bae buah alatan amekeun ka manehna saterusna punung. Mung papanggih deui jeung dirina. Kitu pamikir Sukma dina peuting eta. Sajeroning bari leumpang ka kulon keu ningalkeun imah Pasukarta. Mang Nana jeung Biwiwi barang alona geus datang bari siga nu teu tarinangan. Jual boga sangkaan goreng. Panjangkana buah Sukma teh teu papanggih jeung Nyi Imas. Kumaha Nyi Imas teh, Sukma? Teu aya mang, teh mah Sukma ka mamangna bari dibarengan ku rumahku. Eueuh. Muhun. Teu aya teh aya kumaha Sukma? Pokna Biwiwi mang karunyakeun. Kanu jadi alo wireh teu tepung bae. Jeung Nyi Imas. Saur sepuna menuju ka Jakarta, Nyi Imas teh bi ka wargina di ditu. Kedah kumaha tu ari abdi nya bi? Sabara poe cenah di dituna? Saurna mah tilu dinten bi. Jadi pibalikeuna teh kana poe Rebo atau poe Kamis beureunnya? Ari tilu poe mah. Tadayana poe teh poe Senin apaan? Mun bi. Buah-buah bener punung Nyi Imas teh Sukma, buasanya nama aya di imah. Ngan mung panggih jeung hideup nya saterusna ngeremaneh di kamar. Abdi ge gaduh sangkian kitu mang. Hayana kumaha carana atuhnya mah ngarah abdi teh sapanggih sareng Imas, margi abdi teh hoyong aya cepeng, hoyong puguh bule hideungna. Pami anjeunna dugi ka punung alim pajongok sareng abdi, hal eta bakal ngakibatkeun diri abdi leres-leres samagaha emutan mang. Abdi moal bade wangsul ka lembur sarta cenah teh satepang sareng Nyi Imas mah. Ngageuri mata kuatir. Nyaritana harita kekecapan Sukma mangsa harita ras manehna inget. Ingetanana manteng terus ka diri Nyi Imas nu dipicin taku manehna dipieling salalawas. Memang hidup ulah waka ka Sumedang lamun can puguh katang tuana mah. Lamun can puguh ngeunaan ka aya Nyi Imas naha daekeun teuna dikawin ku hidup. Muga-muga we atuh teu lila da hidup teh baris bisa panggih jeung Nyi Imas. Baris bisa nganyahuankeun ngeunaan ka aya Nyi Imas.
hatena, pamadeganana, jeung harepan atawa cita-citana. Kudu bisa kanyahoankeun, kudu bisa kacekel ku urang. Ngarah puguh sanghareupeunana. Dedeh teuing Imas ka arti kumangge lamun Nyi Imas ama ka Sukma. Keheul ka Sukma lantaran nya kitu kaayaan ngalantarankeun ieu teh sakabehna. Tos atulah nu penting mah Nyi Imas bisa tepung jeung Jang Sukma. Matos mah atos ulah diadu renyomkeun. Ibi aya akal Sukma, aya akal nu lantip ngarah hidep bisa panggih jeung Nyi Imas. Katemong paroman biwiwi bangun bunga. Tah, geuning. Bibi hidep aya akal cenah. Sukma, memang biasa nama hidup teh tara gagal. Boga bibi kanungaran biwiwi teh ye sabab budang na akal tara eleh akal. Terus, sok kemana wae nyarita teh apa mana make jeung muji sagala rupa. Pokona mah sahasil maksud ngarah ibi bisa sagancang-gancangna ngawinkeun jadi alo. Ngarah tereh nimbang incu. Uloh, mani bari jeung renya-renyu kitu sagala rupa. Cing bejakeun kadinya ka Sukma ka jeung ka apa. Boga akal tarekah naon kira-kirana. Bangunu panasaran geremang nana nyaksian pamajikan nana. Bari jeung renya-renyu umat imut sagala dina omongan nana. Muhun bi kumaha teh akitu akal tarekah atanapi akal nulantip kangolaksana. Sapa maksa dan abdi teh bibi. Sukma neuteup ka bibina. Kieu geranya. Bibi gugupai ka Sukma. Sukma nyampeurkeun diukna ngadeukeutan ka bibina. Geus kitu bibi ngaharewos kana ceuli Sukma. Bangun usieun kadengeun kumang nana. Sukma ngadedengekeun ngut-ngutan bari jeung katembong manehna siga nu mangih ka bunga. Sedeng mang nana nyaksian kaayaan pamajikan jeung alona kitu peta. Ngan melong bari jeung hatena mah kebek ku heran. Naha aya naon sanyana antara bibi jeung pamajikan nana jeung alona. Kumaha kaharti Sukma? Kahartos bi. Cek Sukma bari pindah dari diukna kana urut tadi. Pokona mah ibi yakin ku cara kitu moal boa hidep bakal bisa tepung jeung nu jadi panutan. Muhun, muhun abdi diwartosan. Isukan kudu ngamimitian dilaksanakeun. Keun anu kadituna mah cukup ku bibi we nya. Mangabi, geus kitu mah leos Sukma ka kamarna goledag nagoler. Manehna ayeuna rada tenang hate sabab naon rupa nu diomongkeun ku bibina. Kumanehna kaharti jeung ngamuga-muga sing lancar taya halangan harungan. Hasil nu disejak hasil pamaksudan. Biwiwi ngarenyu gawena nempo alona ngaleos asup ka kamarna. Atuh hal eta beuki ngarasa panasaran campur jeung heran. Keur mangana nu nyaksian sikep nu jadi pamajikanana. Lumatak sanggeus Sukma eueuh ti dinya gancang mangana tumanya ka Biwiwi. Ieu manehna naon sih nu bejakeun ka Sukma teh? Nu diarewoskeun ka Sukma teh? Padai uninga ku tante kitu. Cek Biwiwi bari jebi kawas nu ngajak heuri kana jadi salaki. Nyapu gue, atuh jeung apanan mun aya naon-naon teh mah engke di akhir. Apana apa getang tu bakal ka bawa, bakal kaciwit kulit ka bawa daging atuh bener teu? Nyanya atuh. Nu mata kudu dibejakeun aya keneh sok buru-buru. Ngarah teu panasaran. Meni hayang engal-engalnya. Ih, ngadon ngaheureuyan, ngadon nyerenge. Mendingun lucu lah, mendingun gelis. Ini geus kolot katempona sareng-sarenge teh. Kalah kang ahina, abong anu geus kolot, teu cara baheula keur ngora, teu cara baheula basa masih keneh neuhneur, sakali ti tajongem di tatap diusap. Geus lah kalah ngobrol ka mana wae bari na oge. Geus tunuh ieu sok bejakeun. Ada nu ngomong eta mah baheula tuh geus sadaya pokona mah urang mah ayeuna mah geus. Nu penting mah silipi ka nya. Nyala sarua we jeung ka Sukma. Kudu ku cara anu siga kieu geura ieu jeung. Dialoskeun. Ya bener atuh. Naha? Pilih cacak bodas maklum ku mangke mun bocor pan cilaka. Jeung mata meunang pola. Anu naon meunang pala anggur meunang palu geura ke. Soal ka di geura ieu. Sok ka dieu. Oke lah pokona mah. Mang Nana harita nyamperkeun kanu jadi pamajikan. Diukna ayeuna meh antol jeung bibi. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso.
Sastra sadaya. Geus kitu mah terus biwiwi haharewosan ngedalkeun angen-angen atawa tarekah manehna. Nubaris dilaksanakeun ku sukma dina poe isukan. Meni lalaunan pisan ngaharewosna teh. Leuwih lalaun batang tadi ka sukma. Ngajan kitu kumangnana eces kadenge naon nu diharewoskeun ku harita ku biwiwi. Mangnana unggeuk sababaraha kali. Tana nu ngarti dibarengan ku nyerenge sagala. Dina hatena manehna muji kana kabinekasan kabineka. Binekasan nu jadi pamajikan para mitra. Tetela dina ngoning melaan anu jadi alo. Henteu beakeun akal tareka jeung kaharti. Mun ku jalan nu diharewoskeun ayeuna sukma bakal bisa panggih jeung Nyi Imah. Rengseng harewos ngedalkeun pamaksudan nu tangtu. Ngeunaan kaayaan sukma jeung Nyi Imah biwiwi harita. Diukna ajeg deui atuh mangnana pindah ka tempat diukna tadi. Alus si Buna, satuju lah apa mah. Nyanuhun ari satuju mah moga-moga sing hasilnya tarekah teh. Kumaha lamun tetep Nyi Imah nya sikepna saperti ayeuna? Mun nya teh mah sok nyumput engke nyumput wae. Angger mun ngeunepungan atawa mangihan ka sukma. Jadinya, lang biwiwi ngahuleng sok si nerarancang manehna teu ngadatangkeun hasil. Sanggeus sakedapan ngahuleng sigana. Aya jadi bahan pamikiran pok biwiwi kada carita. Hal eta teh tiasa kajantenan apana. Namun lamun kanyataan Nyi Imah keukeuh panceg dina pamadeganana, keukeuh manahna pengkuh dina karepna, mangka ku jalan kitu urang bakal tiasa nyanak hiji kasimpulan. Kasimpulan kumaha? Mangana can ngarti jeung memang can rengse sigana omongan biwiwi da ngadaguan reaksi ti manehna. Kasimpulanana ya Nyi Imah bohong micinta ka anak urang buktina ka sukma. Bohong manehna yang kawin jeung sukma teh. Da moal tega atuh datang tu karunyaeun lamun bener-bener micinta mah. Laras henteu? Nya lah. Namina ge ikhtiar sareng tarekah atuh akal. Soal hasil henteuna mah atuh soal engke apana. Nu penting manusia apa diwajibkeun pikeun ikhtiar, pikeun ngayakeun tarekah, pikeun nyaran akal, ngarah kapetik hasilna ka ala buahna saluyu sareng dicita-cita. Hebat lah. Pisan ka pamajikan apa geuning pinter. Bibi teh atuh apana? Nyata pertela. Biwiwi geus ngararancang hiji akal tarekah demi ngahontal cita-cita. Nu jadi alona buktina sukma. Nah bakal hasil luyu jeung dirarancang. Atau bakal gagal pamurantak hal etak kumaha ka aya Nyi Imah. Lamun Nyi Imah hatena teas alah batan batu. Bantu moal hasil. Tapi lamun bisa leyur lir es, yakin naon nu jadi udagan sukma bakal hasil. Jalan bakal ngabulung-bung pikeun urang udagan kabagjaan. Peting kaganti ku beurang mangsa rumang sang harita ka Imah Bumariati ayang datang. Kabeneran harita pribumi keur aya. Bumariati keur dihareup. Keur kulad kored dibarengan kumang amplop sedengkeun ari Nyi Imah jeung Pasukarta. Henteu katemong duka keur ka mana. Atawa mun nyamah keur ka Jakarta meureun can datang. Kitu panyangka semah nu anyar datang ka dinya. Bumariati gancang umaku darehdeh naker. Atuh mang amplop gancang nyokot cai jeung susuguhna. Terus dibawa ka teras da eta semah mungeun rek diajak ka jero oge. Majarkeun ka jeung rek di dinya bae ngarah tiis. Jeng pang-pang nama majarkeun terus. Mangga nyangakeun leuteun saaya-aya eucee. Cek Bumariati ka tetamuna. Mangga atuh meni raraosnya. Diburuan resi kekembangan seueur bubuh. Buhan kagungan pakarangan lega. Teu cara di tempat di ditu lah di miheurin hayo atuh make aya warung sagala rupi. Mun atuh ditampinya. Gek semah tegepah. Gap semah teh kana cai enteh leguk diinum. Mangga atuh lah. Raosan eta kuina mah atuh lumayan geura. Mangga atuh nutur nuhun nya. Gam harita keneh para mitra sadaya. Teu sareng akangna geuning eceuk. Ah, nya kitu akangna mah ulah kutek we dipercitakan dari teu dikeureuyeuh lumayanan atuh. Mung abdi mah ngaraos heran eceuk margi ceuceu enjing keneh tos sumping ka rorompok. Aya pamaksa da naon ceu Wiwi ka dieu teh? Sanesna naon sok reuwas abdi mah? Cek Bumariati kasemahna. Nu tetela geuning biwiwi pamajikan mangnana ngahajangan nyang ka dinya. Lah teu kedah reuwas teu kedah naon-naon aji ieu mah.
Etang-etang silaturahmi we atuh pedah lami tetepang. Muna mung meniti iseunnya nah nuju arangkat ka mana tuang Raka? Mun ceuk tadi mah subuh keneh nuju ka Semarang ka peryogian ngadadak pisan. Bu Mariati nerangkeun kaayaan salakina nu memang bener keur nyabajau. Ini ka Semarang keur ngabebere soal pesenan ti urang Semarang. Pesenan ngeunaan lawon buatan pabrik kemogana Pasukarta. Meuleuh. Geuning meni tembi hidup ini Imas. Saur. Saurna tos aya di dieu nuju angkat ka mana? Nuju ka Jakarta tos sadua kadua dintenna duka enjing duka pageto pidongkapeuna teh. Nu mawi wengi basa aya Jang Sukma ka dieu oge teu tiasa pajongho. Bu Mariati nerangkeun ka aya Nyi Imas. Bisana keur ngabohongna saluyu jeung ka aya Nyi Imas. Atuh nya kitu kumanehna dibejakeun oge ka aya Sukma nu peuting nanganyang ka imahna. Aduh, kumaha atunya meniwi teh tos emulih Neng Imas teh. Katara paroman biwiwi hari teteh bingung, barang ngadenge keterangan jeni Imas eueuh. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso-ngaso. Itu teh maneh na ngajengho. Ari kitu aya naon euceuk? Lumawi itu Sukma ti barang wengi dongkap, ti teh teras we nyebret, ayeuna ge ngagoler we bari sareng sasar sagala rupi, ayi. Ceuk Biwiwi Daryana keur ngomongna. Kumaha teh ceuk? Ka kuping samulih hati dia teh? Jang Sukma teras teu damang. Mun kitu pisan ayi lah, matak salempang jeung eta sasar wae deui. Sasar? Sasar kumaha euceuk? Numawi nyamat-nyamat jenengan Neng Imas, numawi engawe euceuk ka dieu, bade sumping bade henteu. Nu penting mah euceuk tos ngawartosan. Atuh saurkeun we ka Neng Imas pan para sumping mah. Bu anjeunna ge nuju di perjalanan ka dina ka dieu teh. Mah atuh teu lami euceuk teh. Ayi melang itu lah ngantungkeun Sukma teh aya rencana. Mohon mangga atuh mangga ke panginten ku abdi abdi ka ditu. Mun da mohon ka hoyong ah pun anak tiasa enga dongkap. Mugi-mugi ayi. Bisa salaman mah jeung pribumi terus biwiri gesat-gesut mulang deui ka imah. Bari leumpang ngajug-jug ka imahna. Teulat bari jeung renyah-renyuh sorangan biwiri. Tangna kitu ras kana omongan manehna bieu. Hayang nyaho siana rek dianel atawa moal omongan aing teh. Tapi lamun nepi ka teu dianel, lamun nepi ka teu dipercaya teh asa bong deui lantaran alasan masa alus nyaniwara teh aing rikip aing ngabohong teh aing mana jan kumaha teu percaya yeuh Nyi Imas ka Jakarta pan mewe aing ka imah Bu Mariati teh aing nyimpang heula ka imah Nyi Ona terus ka imahna Ce Omo kabeh generangkeun Nyi Imas teh ka mana-mana
dekat tempo kaluar. Nancana kamari burit mameh magrib, nampoknya imas nyiraman kekembangan. Kali isuk-isuk ke tempo cana di warunga, ya ke warungnya Eti. Pupan sidik, imas teh ke Jakarta, tunya nyabaan. Nga bohong mah kudu dibohongan deui, tuman. Dina hate bibiwi ngocoma ngomong ngupat nyaritakeun ka aya Nyi Mariati, Bu Mariati nu tos dianyangan ku maneh Nabi. Hayang nyaho we narek datang ngalayan ka sukma atawa moal imas teh. Lamun eueuh datang artina bohong majarkeun bogoh ka sukma, majarkeun hayang dikawin ku sukma teh. Perlu ku sukma dijauhan we nepi ka ngantep terus. Lantaran dipikiran ge matak-matak ruksak awak. Teu karasa ari bari ngalamun maleumpang bibiwi geus cunuk ka imah. Kasampak salakina jeung Sukma keur narungguan dina teras imah. Basa bibiwi geus datang gancang ditanya ku Mang Nana. Kukalah ye. Beres pokona bakal langsung hasil lah. Pokona mah cespleng. Tenang welah, tenang. Tenang mah Sukma keun aku mah bibi. Pokna bibiwi matak ngareg-regeun kana hate. Jadi geus dibejakeun yeun Sukma gering. Ya parantos atuh. Nyimasna, tepang sareng bibi. Tekung si pangi jeung Nyimasna mah Sukma. Heuh jamannya meureunan ari kahidap menyebutkeun ka Jakarta, ari ka bibi dipanggihkeun. Numatak basa ditanyakeun ku bibi ge, ka mana ceuk nyenteng teh Nyimas? Cenah mah ka Jakarta tos ka dua poena, padahal mah wadul. Jantung bibi teu percaya. Teh seutik itu percaya malah gede. Ayeuna mah teu percaya, gedeuna mah. Waleres nuju ka Jakarta bi ari sareng bibi teu tepang mah. Sukma mimiti percaya kana omongan kolotna Nyi Imas. Ya Nyi Imas teh keur ka Jakarta. Tapi bibi-bibi ngagodeg. Gogodeg lah. Teu percaya Nyi Imas aya di bumina? Yeuh, Nyi Imas aya di bumina. Ngan mungeun kaluar ti kamar. Jadi teu ka mana-mana komo ka Jakarta mah henteu teu pisan. Lain pangna manehna teu percaya teh naha naon sabab-musababna. Naya katerangan nu pasti. Cek Mang Nana tumanya kanu jadi pemajikan hayang nyaho alesanana. Pangna bibi-bibi percaya. Teu yakin lamun Nyi Imas ini ka Jakarta. Ari uninga alesanana apana? Ya puguh atuh cing naon sababna. Bisa ngomong kitu teh. Aya dasarna atawa henteu. Mang Nana tambah penasaran. Samemeh abdi ka bumina Bu Mariati nyimpang heula ka tatangan nu deukeut bari nanyakeun ka aya Nyi Imas. Nyaeta nalempungan eta Nyi Ona nu bumina kiduleun Bu Mariati jeung ka Ceu Momo nu bumina kaleureunana. Baleran ti aranjeunna teh sarua ye Nyi Imas aya di bumina. Najana tarang adaun di luar tapi sawaktu-waktu aranjeunna ningalieun Nyi Imas aya di bumina. Nya kitu tadi enjing oge katingalina aya cenah geus sasapu. Atuh kamari murid sameur magrib katempo deui Nyi Imas nyeboran kekembangan kitu. Mun nyata kitu mah ngabohong atuh sepuh Nyi Imas teh meureunnya nyebutkeun Nyi Imas teu aya teh. Nya kitu pisan apana? Ngan bae tangtu pangna nepi ka ngabohong teh lantaran diperdih ku Nyi Imas pedah Nyi Imasna keur amekeun ka Sukma. Kira-kira na percayaeun kitu kana omongan manehna. Mun nya teu percayaeun mah da rarasan ibu mah. Rada alus ngabohong teh. Rada jiga main sandiwara, sugan ngatung ke jadi bintang film. Mau pamit teh dipercayakeun, Bi. Ibi yakin Bu Mariati percayaeun kana omongan Bibi. Datu nya nakar Bibi teh dinerangkeunna teh si Garut nya kitu ngabejakeun hidep keur gering teh. Bari jeung naon teh sasar sagala. Pamit teh ka dieu kumaha, Bi? Bohong Nyi Imas bogoh jeung cintana ka hidep. Geus lah, tenang ge pokona mah ngan hidep kudu ulah ka mana-mana, cicing we di kamar. Mungkin lamun aya sepuhna Nyi Imas ka dieu, komo lamun Nyi Imas napisan mah. Hidup di bejaan, ibi bakal ka kamar supaya hidup. Ngamimitian si Genu Gering, humar-urung. Paling nyamat-nyamat ngarani Imas tak itu. Mang Abi mun upami aya ka dieu, ulah telat ngawartoskeun ka abdi. Nyapuguh atuh. Geus Sukma ulah wae kahayang babantu ka Mang, mending ge tenangkeun hate. Ngumpi we heula di kamar ayeuna mah. Ulah wae kahayang ulin di luar bisi kabardeg. Bisi daratang manten ka dieu. Tiga ditu, gerak ka kamar. Matu memang panggitan repot kepada melan. Wah, tong mikiran emang bari nage pikiran heula we diri sorangan. Jeung nadekeun we da loba rudak ieu, loba anak buah. Sukma jeung ayeuna mah loba anak buah emang teh jeung soal ribu seutik mah nya atuh jamak we dengaran lagi gawe. Ari teu ripuh mah. Lain ge pagawean atuh jiga ditu.
Mangamang, lewat sukma asup kajero, langsung ke kamarnya kita ges uwe sukma. Biwiwi kebat ke warung rek ngaladangan waralanya. Atu mang nana asup ke tempat pegawaian nana kepercitakan motekar. Nijawai pesanan-pesanan surat konangan ti paralangan. Ngasoh lah para mitra sedai ngasoh, ngasoh. Yang sukma nuker ayah di kamar sarena rek api-api gering. Atawa gegeringan najan harita masih keneh mile, tapi munyi imas atawa inung bapana datang, sukma gesiap ker ngamimitian jadi jalma api-api gering. Kacau. Nah Bu Mariati harita. Bu Mariati ker ayah di tengah imah. Di hareupan kunyi imas nubia kaluar ti kamar ya, nepungan nu jadi indung. Kumaha nyai rek nepungan ka sukma? Bu Mariati tumaros kanu jadi putra. Duh katu. Walau nyi imas dina hatena mah ngarasa bingung pikeun percaya atawa henteu kana omongan biwiwi. Manehna memang ngabandungan ngadengekeun obrolan antara indung jeung biwiwi di waktu di teras ima. Basa biwiwi datang tadi isu. Kurupuku atuh nyai, bingung abi mah bu. Ari teu ka ditu bilinya Kang Sukma teu damang. Hawatos pami anjeunna nepi ka teu damang teh. Abdi nu gede dosa, abdi nu lepatna. Bagi teu damangna Kang Sukma tangtos alatan ngimutan abdi. Ari ka ditu sok sieun bohong Kang Sukma teu damang teh. Boa-boa keur alasan bungkul, boa-boa keur api-api bungkul. Nyebatkeun teu damang padahal sehat. Eta mah akon-akon atuh nepi api-api. Salos nama yang dilayat ngerah diteang. Ngerah diteangna ku abdi. Nyi Imas aya sangkaan bisi sukma akon-akon atawa api-api sagala rupa. Make nyebutkeun gegeringan atawa api-api gering padahal sanya nama yang dilayat atawa yang diteang ku manehna. Lah nyai mah nyarita teh ceuk Wiwi bari ngarenyu nahan pisir yeun. Maka nyangka gegeringan sagala ka sukma, da ibu mah najan kumaha percaya atuh sukma anu gering. Kahiji gering alatan dua kali panggihan hidup. Aye katilu kalina meureun. Aya tilu kali panggihan hidup teh teu papanggih wae. Eta yakin bakal ngajadikeun katunggaraan hate jang sukma. Antukna nepi kabrek gering. Kaduana bisa we lantaran asup angin pedah peuting tas di dieu.
Tawai alasan liana anu nyababkeun sukma gering anu pikaripu. Ngalantaran sukma kitu kaayaanana. Kumariati percayaan pisan yen sukma ayeuna keur gering parna. Jeung eta wae watirna teh make esok sasar sagala nyamat-nyamat ngaran hidep cenah. Meureun bakat ingku bener-bener hayang papanggih jeung hidep. Hayang namplokeun ka sono ka diri hidep. Nu mataku kitu ku kieu ceuk ibu mah leuwih hade tepungan ka ditu. Tungtung nama para wargi. Kumariati ngajurung laku ka Nyi Imas pikeun nepungan ka sukma. Puguh manehna karunyangan pisan. Lamun bener tema sukma nepi ka gering bari jeung sasar sagala rupa. Moal bu. Moal kumaha Ari Imas. Moal diteang. Kaamak abdi kakang sukma masih kena aya dina hate. Bungan manehna sorangan make ngadeukeutan ka Nyi Sari. Ngaran cabang pikiran Kang Sukma teh. Nya ari kitu pamandangan hidep mah teu naon-naon, teu naon-naon ari hidep teh candaek nepungan ka ditu. Tapi ulah ngungkit-ngungkit nu geus kaliwat anaki. Lantaran ayeuna mah Sukmana geus sakitu bener-bener nami cinta ka hidep. Gede harepan cenah ka hidep teh. Hayang ngahiji jeung hidep, hayang rumah tangga jeung hidep. Nyusul ka dieu ti Sumedang ka Bandung. Tah kunaon teh ari lain lantaran gede duriat mah apana. Janjina muarek karan cabang pikir muarek micinta di Kanyi Sari cenek itu. Waktos naseep. Tugi tadi heula para mitra carios nyambung nujudul nanya eta. Duriat kabawa aja. Mang Jaya separa kanca ngahaturkin rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina ayah dina jinanjar kawilujeng. Langkung sahur bahe carek dina mang dongingkin yedonging cirang nyugemakin hapun tenuk kasuh. Bangga sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui lilujeng kantun bae permen.